Atau warga di Kabupaten Cianjur alit-alitan baringan tai pikeun nandean cai bersih. Eta cai bersih anu reana 10.000 liter teh dipasok ku Polres Cianjur. Warga ngabagiakeun kalawan hadiah lantaran salila ieu saseuteun cai bersih palukar usum halodo. Mangratus-ratus warga di Kampung Cidamar, Desa Jangari, Kecamatan Mande, Kabupaten Cianjur, alit-alitan bari ngajaringging jarigen turta ember, samalah rea anu mawa karung plastik. Warga saharita ngaronyok truk tangki anu mawa pasokan cai bersih, pangirim Polsek Mande poe Sabtu berang. Eta dua truk tangki ukuran 5.000 liter teh ngahaja masok cai pikeun warga anu seseuteun cai bersih, balukar usum halodo anu karandapan saprak tiru bulan katompernakeun. Salila ieu warga marake cai kiruh pikeun kabutuh sapopoe. Lian ti kitu sawatara warga kapaksa mareuli cai galon di depot isi ulang pikeun kaperluan MCK. Kapolsek Sukaluyu AKP Faisal nandeskeun eta dropping cai bersih teh didistribusikeun ka masyarakat di tiru desa anu aya di Kecamatan Mande, nyaeta Jangari, Bobojong, Turta, Desa Jamali. Eta bantuan cai bersih teh ngahaja dibagikeun pikeun masyarakat anu kiwari barutuhan cai bersih. Pihakna bakal mayeng narekahan bantuan cai bersih pikeun warga anu weuriteun ku cai. Yang kurang air ada 5 titik di sini, terutama daerah Kampung Cidamar di sini, desa Bobojong Kampung Cidamar, kemudian satu titik lagi dekat Jangari di sini. Kemudian ada desa-desa, beberapa desa lain juga ada kekurangan air juga. Tapi utamakan kita prioritaskan yang sangat kurang dan tidak ada air pembantunya. Eta pasokan cai bersih teh dibagiakeun ku warga bari galumbira lantaran salila usum halodo kiwari Pemda Cianjur tacan kungsi masok cai bersih ka desa-desa anu kahalodoan. Warga miharep eta bantuan cai bersih teh mayang dilakonan sangkan warga teu marakede cai kiru. Heri Setiawan, Bandung TV.